Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bil afi wal ghufran, al-hadi ila sabilil haqqi bil iman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mannan, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu ilal jinni wal insan. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala habibika Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti wa ashabihi ila yaumiddin. Allahumma ftah masami'a qalbina lidzikrika warzuqna ta'ataka wa ta'atan bi rasulika wa amalan bi kitabika. Allahumma rzuqna ladatan nadri ila wajhikal karim wa syauqi ila liqa'ika. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul muzilin. Allahumma altuf bina fi taysiri kulli asir fa inna taysiru kulli asir alaika yasir wa as'aluka al-yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Amma ba'du, al-mukarramun, para ulama, al-asatid wal asatidah, imam tetap, muroki oge muadzin, sadaya tokoh agama, tokoh masyarakat bersami hadir, ibu-ibu, bapak-bapak, sareng sadaya para pemuda, sadaya anak kusim kuring dipihormat, dipayun sumangga urang nyanggakeun deui puji syukur kadat Allah Rabbul Alamin anu kalayan kudrat irodat dat mantena kiwari urang sadaya dikeresakeun deui ngahonan sapalih kawajiban nyata kawajiban thalabul ilmi tangtosna kuwasilah urang ngariung di majelis ilmu. Mudah-mudahan sing janten dorongan, janten sabab kana lulusurna rahmah maghfirah, ampunan dosa berdosa, serta mudah-mudahan orang sadaya ditambih-tambih ilmu nabi, ilmu manfaat kamu meningkatkan keimanan, keyakinan, kamarifatan kabisi Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, mudah-mudahan kuasilah urang ngariung di tempat pengajian, urang sadaya sing dikeresakeun paranjang yuswa bari sehat sadayana, dilancarkeun sagala pakasaban, dihapunten sadaya kalalepatan oge para putra putu urang. Mudah-mudahan sing janten marang kali anu soleh sareng solihah. Salajengna rahmat salam mugi ditambih-tambihkeun ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng kasadaya ahli pamilih Kanjeng Nabi, sadaya sahabat Kanjeng Nabi, tabi'in, para pengikut Kanjeng Nabi, itba'i tabi'in, ulama mutaqaddimin wal ulama mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf. Tehilap tangtosna urang sadaya selaku hamba Allah anu janten umat mantena, mudah-mudahan urang di dunia sintiasa tamasuk nyekel panggeuh ajaran mantena
nalaksanakeun sadaya titahna lebihan sadaya cegahanana di akhirat jaga urang kapaperinan pertulungan syafaatul uzma amin ya rabbal alamin. Semangga ayeuna urang lajengkeun kana kajian urang kantun ayeuna irodatu ka kantun irodatu tajrida ma'ikomatillah iya kapil asbab minas syahwatil khafiyati wa ila sil mu'alib wa ila jamil masyaihina wa ila al-haji lailatul qadar syahina Tata Syarif Muhammad Zakaria wa ila hadrutin nabi wa nafa'ana bi ulumihim al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatin minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Irodatu kat tajrida ari karep anjen kana tajrid. Naon tajrid teh ae mailu nafsika bilukna doyongna hate anjen ayuhal murid as-sodik he murid sodik. Di dia murid dikaidan dikorinahan ku as-sodik ngandung harti murid eta aya murid sodik aya murid anu henteu sodik. Murid anu henteu sodik anu disebutkeun murid kadib ngaranna. Ari murid sodik nyata tiantawis definisina al-mutajarridu anil irodati anu ngosongkeun kana karep manehna disanggakeun sepenuhna kana kudrat irodat Allah Ta'ala. Anjeunna teu ngaku-ngaku boga bisa boga daik sadayana angin kudrat irodatna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu salah sawios tandana murid sodik. Atau lamun kitu urang sebagai murid tapi urang masih kenengankeun macul kuring, ruku ge kuring, sujud ge kuring, dahar ge kuring, kaditu kadieu kuring we berarti urang teh can kalebetkeun kana murid sodik. Lamun teu asup murid sodik nyawayahna urang disebutna murid kadib keneh murid bohong. Ai bohong teh ngibul gitu nya. Murid bohong. Ada eta mah kiai, guru, ustad, ustadah tapi masih ngangken maca Quran manehna anu maca kitab manehna eta ge sami hakikatna sanaos dohirna seorang ulama atau seorang kiai malah guru besar maha guru malahnya tapi ngangken karena tingkah laku anjeunna eta can kalebetkeun kana murid hakikatna. Masih keneh murid kadib ai murid kadib mah tara di absen di sakola teh asup ka sakolana milu bawang hicing gitu nya digigireun lanceukna
ngan kitu engke dina waktuna batur naik kelas manehna mah teu milu naiknya da teu di absen teu asup muridnya wayahna batur naik kelas teu milu naik batur manggeus kana kelasna abidin teh naik kana jahidin dina jahidin naik kana arifin ieu mah calik we dina abidin keneh kitu nya teu naik-naik da teu milu sakolana sabenerna itu murid sodik aya deui nya sebat murid sodik teh jalmi anu ngagaduhan angkeuhan kuat hayang wusul ka Allah hayang ma'rifat ka Allah jadi meakeun sakemampuhan meakeun sekuat tenaga badlul was'i fi talabillahi ta'ala meakeun sakekuatan dina neangan Allah kumaha ya supaya nyaho ka Allah kumaha supaya wawuh ka Allah terus ngulik manehna eta ngaranna murid sodik keneh ai kitu mah sapoe natara inget kumaha ieu nya ka Allah teh sabodoh teh salat ka Allah mah keun we teu pati wawuh oge eta mah murid kadim atuh salatna ge salat murid kadim salat kadim dibeureunna salat bohong gitu can sajadina nyawayahna urang kudu ningkat gitunya itu geuningan kitab terada menyarekan ka uing gitu nya lain nyarekan ningkatkeun gitu tansitul muridin itu kitab teh kana kamari dihandap tos kali carioskeun tujuan ieu kitab rek ningkatkeun ka jalmi-jalmi anu hayang wusul ka Allah nu hayang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha atuh urang ayeuna lakukeun we sakemampuan urang ayeuna mah bari terus ngaji. Ah moal ka salat teh nu aing kadim keneh. Nu kewe geus rada pinter, geus rada beneran ulah kitu. Lakukeun ayeuna anu mampu urang, kuat urang, nyaho urang bari terus neangan ilmuna da cek Allah pan urang dina wiridan geuning la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah taala teu merdi ka urang kecuali sekemampuan urang kemampuan ilmu kemampuan fisik salat kuat nangtung ya nangtung kuatna diuk ya diuk kuatna bari nyangigir kuatna teh kuring mah ku isarah panon we bisa keneh ngiceup mah ngeun leungeun mah geus teu kuateun robah ku kiceup panon minangka nangtung mah bentak beureunya minangka rukuna peureum peucang beureum kitu nya minangka sujudna peureum hate terus ngagir bacaan salat ai mampuna sakitu nya geus sakitu ngeun anu jelas mah anu bahaya mah urang can nepi geus nganggap maksimal urang can nepi geus nganggap ayeuna urang geus eueuh di kadituna ibadah teh padahal urang kakaragirina syariat tunggul pamana asa geus-geusan we eueuh di kadituna eta nu bahaya mah cicing di tengah jalan lamun cicing di tengah jalan cekolotnya sia budak komo parawan ulah cicing di jalan mantak ngelok jodoh nongtot jodoh ngelok jodohnya nongtot mah mending tarik we nya menontot lain kalau nontot jodoh ngelok jodoh namanya non maksudna bisi kasepak batur cicing di tengah jalan urang encan nepi ka tujuan disepak ku setan eleh kasepak ku dunya eleh kasepak ku nafsu eleh lantaran cicing di perjalanan gitu urangna kudu nepi barang ayuhal murid as-sadiq ila tajridi kana tajrid anil asbab naon tajrid teh Sunda anu letterna mah ngosongkeun nya tajrid teh ngosongkeun adil asbabi tina pirang-pirang sabab adohiriyati anu bangsa dohir aya tegasna hurujuk ka kaluar anjeun anha tina eta asbab wa adami muanatiha jeung henteu mentingkeunna teu nemen-nemenna kana asbab maiqomatillahi serta netepkeun Allah merenahkeun Allah ia kaka anjeun pil asbabi dina pirang-pirang asbab wa alamatu dalika
sangari tandana urang dipernahkeun ku Allah dina asbab eta ayyu hayyi'aha nyadangkeunana Allah kana eta asbab laka pikeun anjeun wantajhada jeung mangihan anjeun asalamata kana salamet pi dinika dina agama anjeun inda mu'anatiha dina nalika ngagarapna anjeun kana eta asbab ngajalankeun kana asbab mentingkeun kana asbab wayan qatiu jeung putus bebas bihaku asbab hasilna teh nya putus nonton uka toma anjeun amma bedinas ngarep-ngarep anjeun kana perkara nu aya di tangan manusia di karena tomat teh sok aya nyebutkeun kadedemes atau sarakahnya tamak walais gulu amma antapihi jeung teu nyibukkeun amma tina perkara antara anjeun pidina tamak min wadapi ibadati tina kalakuan peraturan ibadah teu kaganggu adohiriatin bangsa dohir walah walil batin yati jeung teu ngaganggu kana ahwal anu bangsa batin dina kitab tasawuf tahaqquq dina kitab suluk bahasa teh aya bahasa ahwal aya bahasa af'al aya bahasa a'mal eta gawekeun sundananya af'al pagawean ahwal pagawean amal ge pagawean amal-amal kene ngan biasana aslina dina ilmu suluk lamun bahasana af'al eta teh maksudna af'al dohir pagawean dohir lamun aya bahasana amal eta maknana amal dohir sareng batin lamun ayeuna ahwal eta tujuanana ahwadil qulub tingkahna hate anu dina kitab Ta'limul Muta'allimnya Abdulul Ilmi ilmul ahwal pang utama-utamana ilmu pakieun harita kahiji manana eta terus saduana Abdul Ilmi pang utama-utama ilmu teh jadi ilmul hal ilmu nu nganyahokeun kana tingkahna hate dari dua makna mana kahiji mah ilmu pakieun harita urang rek salat ilmu salat ulah hayung ilmu haji wae urang arek salat nya can bisa ilmuna hajina mah iraha mah nya can ge daftar hayo kalang ngaji ilmu tawaf ugu arek salat nya eta ilmu pakieun harita urang ira ngagarap hiji perkara ilmuna harita kudu apal tuluy-na ilmu anu paling hebat nyata ilmu nganyahokeun gerak-gerik hate nah ieu teh hate teh ujub tawah henteu ria atawa henteu kurang kudu dikanyahokeun buru-buru lantaran eta teh lamun cara pertanian mah wereng amal urang eta teh beuritna penyakitna penjahatna tina pertanian urang lamun cara pertanian mah urang salat terus-terusan teu dibasmi ujubna minangka urang tani teu dibasmi beritna teu dibasmi warna teu dibasmi hileudna ku urang nya mal panen pendek nama kitu namun urang ina salat we ngaduk-duk ria kajeun ujub kajeun nya moal bisa ngahasilkeun kana padilahna atuh nya ta dina ilmu suluk aya amal aya ahwal jeung aya af'al minasahwatil hafiyati lamun urang ayeuna hayang tajrid pada qala dipernahkeun dina asbab eta teh syahwat hafiyah min syahwatin nufusi tegasna tina pirang-pirang syahwat nafsu aya nafsu seperti anu tos carioskeun seueur pisan warnana aya nafsu amarah nafsu lawamah nafsu asasah nafsu sawala nafsu mulhimah nafsu mutmainnah nafsu radiyah nafsu mardiyah nafsu dhakiruh nafsu mukamil nafsu kamilah nafsu mukamilnya nafsu teh seueur ngan ayeuna singkatna pisan nafsu anu jadi goreng deui urang teh eta di mana urang ngagarap hiji perkara tujuan urang teh pikeun narik manfaat mijeun madarat ngaran nafsu teh ngagarap hiji perkara tujuanana manfaat pikeun diri urang
atawana micen madarat tina diri urang, turun ka sawah hayang loba pare nafsunya, berangkat ke masjid mangul sajadah hayang salat awal waktu jeung berjamaah hayang menang ganjaran nafsu kene. Di mana geus jadi nafsu moal menang padilah, geus jadi nafsu mah da teu karena Allahnya, karena nafsu ngaranna. Dan rek diganjar mah ibadah urang teh anu karena Allah, anu karena nafsu mah lamun teu disiksa ge teh untungnya, lamun ngamal make nafsu teu disiksa teh untungnya. Anu jelas mah lamun urang ngamal make nafsu mah siksa we nu bakal karanapan ku urang. Jadi nafsu eta seueur singkatna kitu nya, pegang teguh ku urang. Setiap urang ngalakukeun hiji perkara dina hate urang tujuanana narik manfaat pikeun diri urang micen madarat tina diri urang nafsu eta nya. Kumaha teu kuduna turun ka sawah garap pagawean sesuai kemampuan urang, sesuai kepentinganana. Lamun urusan cai benerkeun caina, lamun galangna bala babat bala galangna. Lamun aya penyakitan disemprot di kumaha kitu nya, bari eling ka Gusti Allah. Nu tadina mah gecelak-geceluk urang macul teh urang nu boga gawe macul. Ayeuna mah geus ngaji, cek pangajian sakabeh pagawean adalah pademelan Allah. Ayat apal mutar, ayat apal muntor, termasuk macul urang ge teh pademelan Gusti Allah ke katna mah ngeun disebutna apal muhtar. Ai kitu pagan Allah kumaha geus nya. Deuh, ayeuna lamun ku urang dilengkahkeun saeutik we nya hate urang teh. Eta maneh bisa macul kunaon? Hanya bisa, kunaon teh bisa macul. Geuning nu modar mah teh bisa macul. Oh hirupnya, hirup. Berarti anu bisa macul teh hakikatna hirup. Naon teh rohani teh ya. Aya rohani bisa bergerakna hirupna kunaon? Pada aya indukna ruh di jeroana naon ruh antom. Ruh antom aya bisa bergerakna kunaon? Lantaran ku Allah Taala digerakkeun. Atuh hakikatna mah macul urang teh pademelan Gusti Allah kapanggih we nya geuning nya pademelan Allah teh ngeun apal disebutna apal muhtar. Ari apal mutar teh pademelan Allah anu katemong dina tapak kasab makhluk. Apal mutar namina aya apal muntor pademelan Allah teh kaciri campur tangan makhluk. Allah ngadamel bulan, Allah ngadamel bintang, Allah ngadamel lautan, Allah ngadamel gunung. Eta teu aya katingali campur tangan makhluk. Sugan aya zaman baheula nya urang dieu miru ka ditu ka laut kitu nya marwa pengki urang nyieun lautnya teu aya. Atau ka ditu ka gunung ka Purwakarta ka Cianjur marwa eta marwa pacul cenah urang nyieun gunung cenah ka ditu teu aya. Justru yakin eta Allah Taala wungkul anu ngadamelna mutor eta ngaranna. Apal muhtar sadayana pademelan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadina gawe urang, tadina bisa daek urang si macul teh. Ayeuna jadi pademelan Allah kok itikad urang terus we gak bergerak maculna mah. Mun nanyakeun mangker naon? Keur ngabandungan pagawean Allah sia. Nah, geuning mah si amang beda ngomongna gitu. Ira mimitina si amang ngomong gitu. Tetep jawab keur macul. Keur naon? Pokoke ketempona kumaha keur macul kan? Hate mah kurang teh keur ngabandungan pademelan Allah nu tembongna dina lebahan diri urang. Jadi we urang teh mahalu duhur, urang mah tempat dohir. Lain anu dohirna anu gadamel pademelan mah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bisa na jeung daekna tadina bisa urang daek urang ayeuna mah geus ngaji tancepkeun kawe perkara pademelan Allah teh tumbuh tina kudrat iradat Gusti Allah. Hakikatna bisa jeung daek urang teh lain urang tapi kudrat iradat Gusti Allah. Mun tadi ningali kada pademelan Allah macul urang jadi lirik tafakur. Lamun ayeuna urang bisa jeung daekna macul teh geus jadi kudrat iradat Allah ngaranna macul urang teh jadi muraqabah ngaranna. Wah hebatnya kuat muraqabah segala rupa keur macul. Nya dia mengaji dia. Ieu mah ya kedua rada sok bari ngopi geura. Bari ngopi. Sok rada cerdasan gitu. Bari ngopi. Mantap pantes nya. Dina hadis seriuskeun. Bahasa dina kitab mah keur jalma iman. Jalma iman di mana-mana jadi ibadah. Nu marifat maksudna. Nu usul ka Allah, cari ka Allah di mana-mana jadi ibadah. Ari iman ngaku hungkul mah malah jadi. Yang urang ayeuna usul ka Allah tajari ka Allah di mana-mana ge jadi ibadah. Ta ilmu kamarifatan disebutna ilmu nape disebutna hikmah dina Al-Qur'an mah. Yutil hikmata mayasa wa mayutal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah Taala maparingkeun hikmah ka sabari dikersakakeun ku Allah, duka petani, duka pedagang, duka pejabat, duka rakyat anu diberi hikmah ku Allah Taala nya moal bisa nolaknya. Menang ilmu nape ta jalma teh.
Kadituna ayat eta keneh wa mayyutal hikmata faqad utiya khairon katsira. Jalma nu diberi hikmah, diberi munape, diberi marifat ku Gusti Allah Taala, maka eta jalma jadi loba kahadean. Di sawah boga kahadean, lamun ibu-ibu di dapur tadi nama nyeuseum ngakeul ngisikan teh manehna we, ayeuna mah geus ngaji. Oh, ngakeul teh panembelan Allah, ngumah piring teh panembelan Allah kiatna mah. Nyeuseum teh panembelan Allah. Ngagesruk we nama nyeuseum, tapi ngabandungan panembelan Allah. Beda. Jeung kamari ngaku boga pekan sorangan, nyeuseum bari tafakur. Ieu teh bisa ieu kuring teh lamun teh dikersakakeun ku Allah. Ieu teh kudu diratan hakikatna mah. Jadi muraqabah nya teh nya. Aduh hebat banget lah. Sindek ngaji dikit lah. Teh kaciri keur ibadah ku batur teh. Sarua macul, sarua ngarit. Sarua manehna keur ngarabuk. Ngan beda satu jerona persendalanna beda. Ai memeh ngaji mah urang ngaku nu urang gawena. Ari geus ngaji mah jadi dipasrahkeun seluruhna jadi murid teh nya. Pasrahkeun seutuhna ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Minas sawatil hafiyah, minas wakanatil sawatan disebut sawat da ada miwukupi ka alam modal saidika. Nu mata disebut nafsu moongan anjeun boga akuan pagawean boga akuan bisa jeung daek henteu nuturkeun teu ningali kana kersana sayyid Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa muqikotika murada nafsika jeung nyaluyuan nilu anjeun kana sakumaha ajakan nafsu anjeun. Hopiyatan jeung disebut hopiyah, sahwatil hopiyah. Naon sababna? Di anna dohiro dalika, cenah dohirna eta pindah tina asbab kana tajrid teh bi tajrid alin qatilu ta'ala. Hayang tuluy-tuluy ani kalau ta'ala dohirna mah wa taqarrub ilaika Allah wa batinu ari jerona hatena anu muradaka asal suhra. Dohirna mah jika ningkat ibadah tapi dina hatena hayang disebutkeun, dimasyhurkeun, dipiralkeun tukang getol ibadah. Hayang dipiralkeun tukang getol ngaji, tukang getol salat kitu nya hatena bil wilayati malah kadituna dimasyhurkeun sebagai kakasih Allah, sebagai wali Allah. Ditaksidaka. Lamun ayeuna batur disebutkeun ka urang wali, nyebutkeun ka urang ulama, nyebutkeun ka urang kiai, ditaksidaka menuju 1000 mata tertuju daratan ngahormat ka urang kitu nya. Lamun urang disebutkeun aulia mah wa taqrub ilaika jeung gawe bakti ka urang patatu ama anta bisodadi maka kulantaran kitu putus anjeun tina perkara bener. Pakon qolal arifuna iqbalun nas ala murid cek jalma-jalma arifat ari madepna manusia ka anjeun muridin qabla kamalihi sami sampurna murid samun qatil di mana urang can sempurna dina syariatna can sempurna dina thariqatna can sempurna dina hakikat dina marifatna batur loba nu ngariung ka urang hati-hati eta teh racun. Hati-hati ulah ditelan atau ulah diminum begitu saja, pilih mana ieu racun, mana anu lain racun, mana madu, mana racun. Ieu jelema loba nu nganggunduk ieu, loba nu ngariung ka urang ieu, loba nu ngaji ka urang, loba nu ngahormat ka urang, ieu teh boa-boa racun kitu nya. Hati-hati lamun urang ayeuna kurang tepat nya mikirna bisa jadi tipu daya eta teh nya ngariungna jelema ka urang lamun urang can siap, lamun urang can marifat ka Allah taala engke bakal jadi ujub, bakal jadi ria, bakal jadi sum'at kadituna fatakurum samun qati warubaman qatota bidalika terkadangan putus anjeun bidalika kana iqbalun nas an wadepika tina peraturan ibadah anjeun wa rodeka malah eureun wiridna gidang sloba jelema ieu nu datang minta jampe kitu nya eureun we malah di hareupeun di mana make pelang ayeuna mah dibuka pengobatan tradisional pijit eta pijit refleksi gitu nya tah naon we gitu nya dibuka jampe-jampe di dieu gitu nya urang nah eta putus wiridna deus loba nu datang wasirta tatalu lima biadinas jadi anjeun oleh kedik kana perkara dibatur disebutnya toma saterusna wiridatu kal asbab tanggung sepotong di ari karep anjeun kana sabab hayang usaha ayat iktisab tasabub wal iktisab ari kasab padahal may kumati laya kapi tajrid anjeun dipernahkeun ku Allah taala na tajrid biaya surro maksudna dipernahkeun teh sakira gampang lah kapikeun anjeun non alkut rezeki kut rezeki kakuatan sebutnya rezeki untuk kamu cariskeun rezeki sakurang-kurang urang kudu paham rezeki taya opat aya rezeki kut disebutkeun rezeki madmun ditanggung jawab kalau ta'ala anu cek Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahu rizquha sakur perkara anu aya di bumi
makor tali rizkian lain anu hirup cara urang unggul nyalin satu hewan doma unggul di rizkian teh jujukutan dia di rizkian kalau ta'ala batu di rizkian kalau ta'ala ngeduk kumadala harna tanya batu teh akhirnya di urang teh lain badak nu ku urang di urang teh aya bulu di rizkian kalau ta'ala di urang aya tulang di rizkian kalau ta'ala di urang aya darah merah di rizkian kalau ta'ala sadaya itu di papadan rizki dina jismani urang teh tadi kita air rizki kut disebut rizki madmun air rizki maksum bagian geus tentu bagian rezeki urang ti Gusti Allah taala sakumaha ayeuna urang totojerna sakumaha urang ayeuna usaha berlebihan dina nguras tenaga beurang jadi puting-puting jadi beurang hayang buru-buru beunghar ai kulakna leutik ti dituna bagian leutik moal bisa lamun urang teu inget bahwa rezeki teh dibagi ku Allah taala keukeuh hayang beunghar puguh eueuh ti dituna ge ke bakal beunghar jadi kan itu stres kan itu nate da ke kayak beunghar wae tapi lamun urang geus ngaji oh bagian kuring sakieu sadarnya urang da kasab geus maksimal rarasaan teh geus kudu kumaha da kasab mah nya ti dituna beureun sakitnya kumaha sanajan diteangan ge ayeuna ku urang ari eueuh ti dituna moal kapangih-kapangih sadar ngeunaheun teh nyesep deui pan situnya teu haneut wae sirah teh tapi lamun teu inget kana bagian ti Allah taala keukeuh we hayang beunghar komo lanceuk geus beunghar tatangga geus beunghar kitu nya urang masih kena tinggalin keneh wae ulin ka tetangga geus teu pati daek era nah teu inget kana bagian ti Gusti rezeki maksum eta mah terus aya deui rezeki teh rezeki mamluknya rezeki mamluk rezeki anu jadi milik loba jalema rezeki mamlukna seueur rezeki madmunna leutik ari anu di tangan manehna anu dikuasai ku manehna seueur mobil ge seueur kebon ge lega usaha di mana-mana toko di setiap kota manehna ngeun saeutik rezeki madmunna rezeki kutna saeutik nu di daharna saeutik milikna loba saeutik nu di daharna sing kuring ingetnya kaeta nu boga mobil Maya Sari Bakti di Jakarta eta urang tasih teh ngaranna Mang Haji Ukud ibu hajina dikersakeun ku Allah taala ngagaduhan panyawat kanker lidah geus ka mana-mana atuh loba duitnya geus ka Singapura ka mana-mana berobatna can dikersakeun sembuh lewat teh di garasi teh ketemu jeung kenek tas dahar dia tadi jongkok eta nya warteg nyesep nangkring we dia eta di garasi bari rada nunut ada capek meureunnya nu ngeunah mah sia we kenek teh ka kenek teh padahal boga mobil ribuan manehna kenek mah teh bogan kan teh bogan mamluk ngeun ari daharna gede ari milikna saeutik jadi jalma anu kitu anu loba milikna daharna saeutik ari jalma milikna mah eueuh beutungna we gede loba kitu nya kersana Allah kumaha tuh kersana teu menang sirik urang sia mah lintuh wae geuningan teu gablegna nono ge lintuh wae nya kumaha teh kitu ini memang mamluk mah teu aya tapi maudnya kutna loba di urang tari kikut lamun aya keneh moal maka maut sanajan jalma geus engkat-engkatkan sakratul maut 2 minggu aya keneh sebiji korma di Madinah moal maka maut ditungguan we ditungguan mun keneh rezeki namanya atau sabalikna jalma beak rezekina kajian ting umurna da panjang keneh wae beak rezekina sok asongkeun bakakak gendep mah mana moal ka dahar aya macan aya agar can ieu mah empuk agar asongkeun didadapkeun muntah deui moal asup geus beak mah rezekina tengan ka mana-ka mana geus eueuh ku malaikat rezekina di luhur eueuh di handap eueuh di kale geus eueuh nya wayahna bari nungguan Ijroil nya bari lapar kitu nya manehna moal anu asup deui geus beak rezekina mah kitu nya aya rezeki teh rezeki mau'ud rezeki mau'ud mah rezeki anu dicadangkeun ku Allah taala pikeun muttaqin anu ku Allah taala didhawuhkeun wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib jaman taqwa ka Gusti Allah taala di mana boga urusan secepatna ku Allah diberi jalan keluar makhraj teh nya taralila dia ting permasalahanana muttaqin di mana boga masalah taralila teuing segera selesai aya nu nganyuk duitna katanya teu dekeun mayar keneh wae katanya tagih deui
Mutakin mah segera selesai. Geus we syarat mayar geus bodoh teuing eueuh ka dina sirahna nya. Tapi lamun jalma nu hurlikeun dunya hayu lagi teu mayar-mayar oge kalah pasea jeung anu boga hutangna kitu nya. Mutakin mah akeun we rezeki ti Allah taala da di mana-mana Allah mah beunghar. Lain eta wungkul meuleun rezeki urang eta mah rezeki manehna disodakokeun moal waka aing bada bogaan eta mah kitu. Ngeun sebaikna lamun manehna teu mampu nya halus pisan geus atuh maneh itu boga keur mayar mah nya wayahna dinahinakeun halal we nya geus teu kudu dibatong jadi pikiran deui halal teu kudu dibayar deui halus pisan eta mah nya lamun katinggalena teu mampu ai kitu mobilna boga mayar hutang teu daek wae kitu nya eta mah teu beres namanya teu beres kitu mah sedekah teu puguh anu kitu mah kitu nya tari rezeki mah mutakin mah hasilna tasib teu puguh datangna ti mana sabaraha beurang teu peuting teu puguh datangna teu tentu boro-boro ku teu boga usaha mutakin mah sanajan boga usaha teu boga pikiran bahwa duit teh ladang usaha sama sekali kasab jadi sababnya rezeki mutlak ti Gusti Allah taala teu boga pikiran rezeki ti sawah teu boga pikiran rezeki tina dagang rezeki langsung ti Gusti Allah taala dagang mah sabab musabib da Gusti dalam teu disabab kalau tata gersakna mah moal bisa dagang ieu cek manehna benar-benar rezeki teh rezeki ti Gusti Allah Subhanahu wa taala manehna mah sabab bungkul tambut takin kitu komo anu tara anu teu dikersakeun paparinan usaha banyak duka beurang duka peuting isuk-isuk keneh kita geus kucuk-kucruk sugan terek nagih hutang kitu nya Assalamualaikum cenah ieu cenah aya titipan cenah tipun bibi cenah balik ti Saudi mere naonnya gitu nya korma lain ditinggal set amplopna rada rubak gitu nya padahal mah teu boga naon teh urusan naon gitu nya mutakin bisa jadi kitu teu pugu-pugu gitu nya geus teu diingat-ingat aja jalma teu inget boga pi hutang di dinya gitu nya tarojol nya tengah peuting Assalamualaikum ketok-ketok mayar hutang teu diinget-inget itu saha nah abdi cenah beurang boga hutang syukur atuh yang boga hutang mah mutakin mah jadi teu boga pikiran sama sekali rezeki teh ti makhluk mutlak rezeki teh ti Gusti Allah taala deui teu boga ketentuan rezeki teh ti dinya sugan ti mana rezeki teh kapungkurnya sungkuring mesti diajar setak-setik kitu usaha ku sepuh teh ku pun guru nya ku sepuh teh mertua barang rek maju teh usaha lilitikan gitu nya jadi boga percetakan boleh teh percetakan gitu nya ek mulai muka percetakan teh percetakan bata gitu maksudnya dan percetakan kertas lain komputer katanya percetakan bata katanya kade ulah lamun jadi tukang bata ulah nipu eta ulah nipu ka tukang maklar tanah gitu nya keur butuh duit minjem duit teu gede nih nama kan 200 juta gitu nya nu dicadangkeun tanah ngajual tanah boga 500 bata manehna teh di Jakarta deui buset 500 bata di Jakarta sabar miliareun wae nya bere tah duit teh pas ditagih hayu cenah di ditu cenah tanahna pas diasup teh mangga cenah ieu teh 200 bata kuring di kolong cenah lain 200 bata meter bata 200 katipu nya kumaha tuh da baheula ge 200 teh bata cik manehna teh disangkana tumbak teh bata bener kada manehna teh yang kedua nipu gitu nya 200 bata kade pata Pak Ustadzna ada opep ulang nipu ka tukang maklar tanah yang boga ada tanah 500 bata ditu nginjem duit cenah ya pas ditinggal teh bata 500 gitu nya 500 bata dibalikeun ngomongna nah syahwat rupiah ulang ada ke tajrid ada ke tajrid ke asbab atau idrakul asbab matlab tajrid ya surah laka al-qut min haisulat tahtasib wa ja'ala nafsaka mutmainnatan inna ta'durihi jeung Allah taala maparinkeun ketenangan dina nalika kekurangan kabutuh urang muta'alliqatan bi maulaha nalika loba syukuran nalika kurang manehna bisa tenang henteu ngarasula wadumta jeung mayang anjeun istiqomah dipilih ibadah mayang anjeun ngalakukeun kana peraturan-peraturan ibadah talamun kitu tina tajrid hayang kasab in hitatun anil himmatil aliyah jatuh tina derajat luhur liratika karena karep anjeun arrujuk kana balik ila khaliqa makhluk pada taluk bil haqi sabada mutlak
ta'alluq kalau hungkul walau lam yakun ila muhalatil abnai dunya kumaha urang pan dina situasi di lemu urang teh nyampur jeung ahli dunya. Nah pimahum pi lakana kapyan pidana atin binatil himmati lamun urang campur sakuasa kau jeung ahli dunya maka termasuklah orang anu hina sok sanajan teu pengaruhan teu kapengaruhan 100%. Kumaha teu urang ayeuna pal wajib wala salik adin wajib kasuluk ai salik naon dina ieu kitab yang ke dihareup terus kapanggihan we ku urang setiap ngaji engke ketemu jeung bahasa-bahasa salikin, muridin, arifin, jahidin, wasilin, nyampak engke teh dina ieu kitab teh urang kudu apal naon anu disebutkeun salikin. Tah ieu salik si salik wajib ayeuna ngalakukeun hari-harina ayamku sapi ma'akumullah aku cicing mah dina perkara ditempatkeun ku Allah taala di dinya dina tajid atau dina kasam gitu nya. Tah salik teh naon ngaranna salik ilmu suluk itu kita ilmu suluk ngaranna naon ngaran salik almasi alal maqamati bi ilmihi wa halihi la bi ilmihi pakot jalma nu berjalan mapai makom yakin anu salapan atau makom taroki atau makom tadani pilempangan anu dilalui ku jalma nu hayang wusul ka Allah jalma hayang tajali ka Allah hayang jelma madipat ka Allah tilu lengkah teu loba. Tilu perkara kurang kudu perhatikeun. Hiji taroki ngaranna, kadua tadani, katilu tajali. Taroki dina makom yakin mapai makom yakin usalapan dina kitab saja disebutna wasiatu tis'i timiti tobat sobar ridho syukur juhud tawakal khauf roja mahabbah. Eta pertama sageus urang getol ngalaksanakeun syariat ek ngalempangkeun hati menuju ka Allah taala dina salat atau ada di luar salat keur ibadah mahdo ibadah bermahdo urang hayang lempang hati menuju ka Allah taala pangheulana ngalengkat di dinya dina tarokin makum yakin nu salapan tadi mimitina tobat sameme tobat tentuna urang moal bisa tobat moal bisa sobar moal bisa juhud moal bisa syukur lamun teu boga ilmu. Teu dicaritakeun dina kitab teh naon tah makom tolab makom nyupri ilmu geuning teu dicaritakeun ka 10 na di dinya ahlil ilmi we kaharti we nya jalma moal bisa mahabbah ka Allah moal bisa juhud dina eta jalma kana dunya moal bisa ayeuna syukur kana nikmat lamun teu boga ilmu jadi 10 perjalanan timiti tolabul ilmi tobat jeung saterusna tasalik tidinya beres nepi ka makom mahabbah ku Allah bapa dina makom mahbub ka-11na naik we ka dituna kana tadani mah ngadeukeutkeun diri ka Allah taala lengkana eta seueur jalanna bisa anu singkat tapakur ningali panemelan Allah ku basar hasan nadri muraqabah ningali sifat Allah ku basirah mata ati musyahadah ningali kadat Allah ku siri tina matana mata ati kitu nya atawa aya deui tina mimiti nu panjang eta mah perjalananna wusul tapi ka Allah ittisal mufatahah mukasafah mujalasa muhadarah muhadasa musahadah muayana mutolaah itu anu bakal diceritakeun eta tah di jero ieu kitab teh ya ge bakal kapanggih naon ngaran wusul naon ngaran ittisal ge di hareup aya ngaran musahadah naon kan ulah waka eta nya ulah waka hayang anggeus ayeuna lamun dianggeuskeun isukan moal ngaji deui kayak minggu engke pami jeung musahadah engke tahun bulan ke nadi papangi jeung ayana kakara menang 3 ngeusan manten ngajina kitu nya bosen manten ngajina loba keneh tenang we nya ilmu tenang loba keneh beak samangka daripada ilmu mangkenya tenang loba keneh ilmu mah. Nah teruskeun tina mu aya tina taroki tadani tadali sanggeus ge puncakna tadani nepi ka Allah wungkul eunna naonnya la haula wala quwata teh haul kuat nu boga haulna nu kuatna kecuali Allah taala ge mah di mana eta di makom au adna ngaranna qoba qausaini au adna pagarkeun teh cenah ilmu kitu nya udina Quran meureun teh kapanggih nya teh kabaca qoba qausaini au adna dia makom au adna tadi dinya mah jalma geus teu bisa nyebutkeun makhluk teu bisa nyebutkeun aya Allah teh wungkul teh nya ngaranna teh
ngan harita manehna teu bisa nyebutkeun dua makhluk, teu bisa nyebutkeun aya Allah disebut al-ajul idrok pun tidak bisa menemukan adalah ketemu intinya tadi makom au adna. Terakhirnya turun karena makom bakobadapana nuzul tadali nuzul makom bakobadapana sohwi sabada mahwinya bahasana eta mah hate terus eling ka Gusti Allah taala ngeun akal jismani nyalur kasawah bener babadna bener ngarabukna bener gitunya salat bener maghrib 3 rakaat asar 4 rakaat teu ngaco teu acak-acakan tapi hate teu leungit manco terus dipaeunkeun Gusti Allah ke dihareup daya di bahasana ngaranna di hadrat kunsi pi basatil unsi ngaran teh keun ngaran-ngaran heula teu pati wawuh ge nyawayahna keun da kakara tuh ngajina ge nya kakara engke ge da apal geus nyaho nya kan heula tenang we geus apal ge nyaho engke kitu kan ngali sing leukeun kitu ngajina wayahna Pak Ustad ge teh ujug-ujug pinter baheula mah Pak Ustad ge teh apaleun baheula da cek Allah memang wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a jalma lahir sarua kabeh ge dinas ku Allah la ta'lamuna syai'a teu nyaona naon bodoh kabeh ge Pak Ustad ayeuna bakal dak ngaji we nya pinter sama teh Ustad teh mun teu ngaji mah jigana nya bari sarua jeung urang gitu moal nyahoeuna naon kitu nya sarua jeung urang mah bodoh beurang kulantaran getol ngaji nya sababiahna jadi pinter asalna mah la ta'lamuna syai'a kabeh oge. Nah, sing rajin yang ngajina gitunya. Tah, wajibkan orang lakukan sesuatu anu ku Allah Taala pernahkeun di tajrid, pernahkeun dina kasab. Wa raidatuhu wa taswilu syaiton fayaqub barikatnya ati walinya billahi taala lamun urang ayeuna hayang pindah lain ke Allah engke bakal urang kaganggu ku setan. Balenan deui. Eta mah kakara ngalogatan ieu mah. Kayak paling elah nih jam 1 udah nanya sholat isana 10:30 gitu cing we tenang begitu ada samangka gede kene hayu we kereuyeun no kereuyeun kayak beres ngaji beak samangka jeung sapapais gitu nah. Jadi mah usah samangka di luhur mah di dinya mah anu aya we lah cai kedua samangkana sebenarnya nah irodatu kat tajrida karep anjeun hayang tajrid aslina jalema teh tugasna lahir ka muka bumi ieu teh lain titah neangan duit aslina teh sugan jalma sengaja ku kami dilahirkeun supaya jadi pejabat teu kitu na Al-Qur'an teh jalma dilahirkeun ku kami ke alam dunia supaya jadi tukang kuli di PT lain. Naon atuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Teu pati-pati kami nakdirkeun ka jin jeung ka manusia kecuali asli tugasna teh supaya ibadah ka Gusti Allah. Jadi urang sing apal bener tugas awal urang teh kudu ibadah. Maksudna segala bidang cara tadi ciptakeun kalakuan urang sing jadi nilai-nilai ibadah rek nu jiga ibadah komo sing bener jadi ibadah nu teu jiga ibadah ge sing jadi boga nilai ibadah cara tadi teh kasawah kan teu jiga ibadahnya digawe di PT teu jiga ibadah digawe di kantoran teu jiga ibadah tapi kulantaran boga ilmu di dinya urang bisa nyiptakeun waktu-waktu teh jadi boga nilai-nilai ibadah. Da tugas urang aslina teh ibadah. Lamun cara gambaran contoh mah kumaha caroskeunnya minangka HP. HP eta usina loba. Hayang ayeuna muka gorek Dede Amung aya dirinya nya. Anu sok ngagerem teh geuningan Dede Amung. Hayang ayeuna muka pidatona Aagim aya di dinya. Hayang ngaji Quran Mujayanatul Milah aya di dinya hayang muammar aya di dinya lamun urang keur muka nyanyian Oma Irama nya aya nu telepon eureun tah eureun si nyanyian teh eureun heula ngabejaan yeuh aya nu telepon nya diangkat heula ku urang kitu nya si telepon teh da aya nu telepon ka urang
Eta HP bener. Kajian teuing casing nangis rada medok oge. Lama masih kene bisa diangkat teh pakai telepon, bisa pakai SMS, itu HP teh masih kene bagus. Bager kene nya. Bisa dipakai kene. Tapi sok sanajan ayeuna HP anyar, channelna sabaraha rupa, naon hanyangan naon didinya aya. Rek ngitung ayeuna duit, tak jadi bararodo teh kitu namanya. Aya ngitung duit setak-setik eta muka kalkulator wae nya. Ditanya teh ayeuna cara kolot paheula mah lamun ngitung duit teh dijejer gitu set gitu nya langsung we kabaca jumlahna teh budak ayeuna mah lila kur kotak-katik heula gitu nya kakara jadi barodo ayeuna mah nu pinterna HP ayeuna mah urangna jadi bodoh dina HP eta pinuh segala bidang kebutuhan urang lamun urang ayeuna boga penyakit kekeongeun ya kekeongeun teh indung suku keong teh keong dina leungeun ieu mah keongku una teh nya keong dina suku nama. Nah buka dinya buka kekeongan obat kekeongan berahi bijilnya di Google teh bijil naon anu muncul pangheulana obat didinya teh nya tradisional heula bijirinnya terus kayak obat-obat sejeuna sagala bidangnya didinya ngeun eta HP di mana telepon eureun kitu jelema lamun jelema ayeuna masih keneh alus keneh ya normal keneh keur digawe macul keur digawe babad di kebon keur ngumah piring di imah keur kagok ngakel jeung segala rupa jolol anu ngajakan ibadah hayya 'alas shalah eureun heula eureun cara HP tadi lamun ayeuna geus aya nu ngageron hayya 'alas shalah jong-jong keneh macul eta teh jelema error. Ayeuna HP error murah HP error mah. Kajenting casingna bagus, hargana murah. Jadi jelema murah. Rasan manehna we gagah beda boga sawarada lega. Hebatnya. Murah teh jelema teh. Lamun ayeuna digeroan titah ibadah teu ngawaro. Padahal tugas aslina lain macul tapi ibadah. Di mana aya nu ngageran ibadah eureun tah normal teh jelema teh tugas urang aslinya ibadah. Nah hubunganna jeung hanca urang nu ieu Allah Subhanahu wa taala nakdirkeun ka urang ibadah teh bahanna atawana kedudukan urang tempatna ibadah teh dina dua gunduk dina dua rupa dina dua bagian hiji dina tajrid kadua dina kasbiat atawana asbab. Aya jalma ibadah teh bari tajrid, aya ibadah teh bari kasab. Ayeuna bisa ayeuna urang ngalaksanakeun ibadah, bisa ngeluarkeun zakat, infak anu loba. Kunaon tah? Ibadah dina harta benda. Ibadah kan di jerona. Ayeuna urang pamata mah bisa ngatur segala sesuatu. Ayeuna rek nyeun anu kieu carana, rek anu kieu carana. Ibadah dina ilmu. Nah, terus ayeuna urang jalma anu dikeresakeun qalina tajrid, anu dina kasab. Ari kasab teh dibere ku Allah Taala lapangan kerja, dibere lapangan pertanian, dibere lapangan pausahaan pakulian jeung sajabana, eta ngaranna kasbiah ngaranna. Hiji waktu ningali batur getol ibadahna rezekina katinggalin tehnya teu kurang-kurang teuing malah katinggalin teh rada gampang hirup pati geuningan aing mah euna mah arek tajrid moal kasab kalah ripuh aing batur anu tajrid we geus kabeli mobil aing nu kasab teu kabeli keneh wae pindah tinggalkeun nyawahna tinggalkeun tokona tutup tokona lain digadekeun ditutup toko ditutup lain toko digadekeun gitu nya. Eureun langsung ke masjid manggul sajadah sem di masjid gitu nya manehna. Hayang ngudang cara anu ngeunaheun kana hate manehna. Padahal kalau tempatkeun dina tajrid. Ku Allah Taala teh ditempatkeun dina tajrid, tapi na manehna hayang ngudang kana anu dina kasab manehna, hayang ngudang kana tajrid. Cirina dipernahkeun. Cirina pernahkeun kalau tadina kasab. Kasabna aya cukup ayeuna hasil kasabna teh cukup keur anu kitu nyumponan kebutuhan tuluy ayeuna ku kasabna geus teu aya toma deui teu ngarep-ngarep
karena pamene ti batur tuluy ku kasabna teu ngahalangan kana ibadah ka Allah Ta'ala, ibadah dohir, cara salat, cara ngaji, bari getol digawe teh awal waktu salatna berjamaah salatna teu tinggalin, bari kasab teh nya manehna tuluy bari kasab manehna tafakur berjalan, muraqabah berjalan, musyahadah berjalan, muhadasah selalu muhadasah jeung Allah, ketemu jeung pare montok manehna di sawah, lain ayeuna ingat kana rabuk nu sami kaliwat 15 poe nu geus kaliwat ieu teh di rabuk katingali parena anakna ge meuni rohong kitu nya, anakna jadi subur, hebat rabuk teh kitu manehna mah, hebat pada melang Gusti Allah Ta'ala, muhadasah didinya ngobrol jeung Allah, Allah Ta'ala anu ngerasakeunana, Allah Ta'ala anu ngalintuhkeunana, Allah Ta'ala nyuburkeunana, katingali kersa Allah didinya, muhadasah ngobrol jeung Allah Ta'ala, ya qadiru ya qadi Allah anu kawasa ngagedekeun pare, anu kawasa nganakkan pare, anu kawasa nyuburkeun kana pare, teu inget kana rabuk manehna, eta jalma disebutna jalma anu bari kasab tapina bari tajrid hatena. Ai dohirna makasab, hatena madep ka Gusti Allah Ta'ala. Tajalman pernahkeun kolenya kasab, kasabna aya teu ngahalangan kana ibadah, morenga hayang tajrid. Eta ngaranna jalma nuturkeun kana hawa nafsu, nuturkeun kana ajakan nafsu manehna. Naon sababna? Mantak hayang pindah tina tajrid teh padahal dina tajrid manehna geus jongjon, hayang disebutkeun ku batur tukang getol ibadah. Malah kadituna yang disebutkan kakasih Allah, yang disebutkan wadohirna jika ibadah, hatena eta keur nuturkeun kana hawa nafsu. Nu mantak disebutkan jalma nu kitu teh sahwatil khafiyah, nuturkeun kana syahwat nafsu anu samar. Nah, jadi cirina atawana bukti nyata dipernahkeun ku Allah, lamun ayeuna kasab urang teh hasil aya hasilna, kasab urang teh teu ngaruksak kana ibadah, kasab urang teh laya jurul asbab ila ma haramahullah Ta'ala, kasab urang henteu narik kana perkara diharamkeun ku Gusti. Kapan aya kasab teh nya sila we sapopoena teh keplek we kasabna teh aya anu kitu nya, digigireunna ya receh geuningan teh dina eta dina gelas aqua urut kitu nya, recehan ngeplek we eta kasab cek manehna mah, tapi kasab nu diharamkeun ku Gusti Allah Ta'ala. Mun aya urang dipernahkeun kalau dina kasab tapi kasabna haram, tapi si kasabna teu nyukupan kana kebutuhan sehari-hari urang, malah si kasabna ngaganggu kana ibadah, segera pindah tina kasab eta kana kasab sejen. Malah lamun anger we dina kasab sejen ngaganggu kana ibadah, pindah tina kasab kana tajrid. Tong pindah urang tina kasab kana tajrid kecuali hiji, lamun ku guru dipindahkan, cek guru urang keur ngeunah-ngeunah we jongjon boga toko rada laku gitunya, toko sisi jalan loba anu tas jeung we laliwat gitunya, eureun kitu di toko urang. Nah cek guru teh, murid manjeun eureun noko eureun tuku toko tutup, geus tuturkeun mama, cek guru teh wayahna lamun cek guruna dikitukeun geus eureun, cek guruna ayeuna tutup usaha anjeun, pindah usaha anjeun kan usaha sejen atau usaha anjeun eureun tong usaha tong kasab, tuturkeun aturan guru, da guru apaleun. Nu mantak ngatur ka urang seperti kitu teh aya nu leuwih naon kitu lebih bermanfaat keur urang, naon anu ditujukeun ku guru leuwih manfaat keur murid eta teh tajrid daripada kasab, atawana langsung aya isyarat ti Gusti Allah Ta'ala urang kudu pindah tina eta kasab atau kudu pindah tina tajrid tina kasab kana tajrid. Seperti dagang geus 2 minggu, dagang cincang teu laku 2 gelas acan geus 2 minggu, ulah dipajukeun wae, hayu deui atuh wae, cirina eta teh ku Allah tita pindah. Ayeuna digawe kakara 6 bulan geus dirumahkeun, kecenah dipanggil deui les teh 6 bulan eueuh deui, cirina kudu pindah urang teh tidinya, atawana digawe di PT ngeun PT na teu mere kesempatan pikeun salat Jumat. Pernah sim kuringnya kedatangan budak anu digawe di PT, wajib kumacana kuring teu meunang Jumatan, ku perusahaan teu meunang Jumatan, kunaon dulu caritakeun penyebab nama si karyawan teh
Kermah anu Jumatanana khotbahna lila teuing, sanggeus khotbahna lila maca Quran ge panjang, jadi lila ta Jumatan. Sanggeus ta Jumatan beres, mampir ka warung nyesep ngopi we nya di warung. Atuh lambat masuk natenya. Tinggalin jadi ngarugikeun perusahaan, akhirna perusahaan nyieun aturan teu meunang Jumatan. Nah kulantaran ulahna para karyawan anu nakal gitu. Nah kumaha cenah kuring tah lamun teu meunang Jumatan aya keneh henteu anu kira-kira PT narima bari narima digawe bari Jumatan. Aya cenah mudahan tunda anu nyaram Jumatan pindah kana sok Jumatan lantaran eta mah ngaganggu kana ibadah. Urang lamun ayeuna ngaganggu kana ibadah nyawa. Jadi kaburitan wae salat lohor di atau ditiir wae jeung asar. Kesakalian cenah gitunya jeung asar. Asar tanggung pisan asar teh gitunya. Geus tereh magrib dia jalan kesakalian ge magrib. Jeung magrib tilu nya di sate tilu. Nah, tilu tusuk. Magrib, asar jeung lohor. Para bah arek salat Isya gitunya tuluh. Teu kungsi dinya. Salat teu kungsi. Ulah tani kitu wae ayeuna mah ganti tanina modern. Diatur we ngatur urang pertanian ngagunakeun otak ayeuna ulah ngagunakeun otot. Lantaran ngagunakeun otot jadi ripuh ninggalkeun kana ibadah ka Allah Taala. Pindah carana. Lamun anger keneh wae geus rupa-rupa cara anger keneh ninggalkeun kana ibadah, eureun we lah geus pertanina bikeun ka anak kabeh aing menungguan we kitu dengan pameri siap pamerina we aing mah kitu lah. Daripada ena ngaganggu kana ibadah. Da sanajan ku urang digugulung terus ge eta pertanian teh engke urang semakin kolot geus kolot urang maot engke naon hartina keur urang coba. Naon hartina? Bari ninggalkeun ibadah mah. Tapi lamun ayeuna urang bari kasar bari ibadah dunyana boga dunya pikeun wariskeun ka anak ka incu ka ditu. Kan cek Rasulullah lamun bisa mah ya lamun boga sebaik-baikna jalman meninggal teh meninggalkan harta peninggalan. Sebaik-baik orang meninggal ninggalkan harta peninggalan. Lamun aya wariskeun gitunya lamun boga mah naon sababna? Pada hadis Nabi kadal fakru ayakuna kufron. Lamun ayeuna keturunan orang fakir khawatir babari kupur. Dibere mie sadus, dibere ayeuna diajakan ke puskesmas gratis, pindah agamanya. Nah, kupur jadina lantaran penyebabna naon kapakiran. Ari pokona pisan pakir teh pakir ilmu nya, jangan pakir ilmu eta nu babari pisan kana kakupuran. Tah jalma lamun boga urang teh kudu ninggalkeun harta peninggalan. Nya teh boga harta bagikeun hutang atuh kitu nya. Anak incu tinggal naon cenah kekayaan nu masih tersisa. Ieu geus digadekeun, ieu geus dijual, ieu cenah. Tinggal buku hutang na buset mau dijual teh teu mahi cenah kitu nya. Aya nu bagi-bagi we anu lanceukna bayar sakitu batu nu ngabagi-bagi sawahnya kolot ninggalkeun teh ieu mah ngabagi-bagi hutangna nya. Kumaha tuh dari ulah ngaberatkeun kana maot nya. Urang sebagai anakna kudu tanggung jawab nya. Kana hutang nu jadi kolotna nu naraginya tanggung jawab ku walina ku anakna gitu. Urang lamun ayeuna urang dina tajrid tong pindah. Lamun ku guru teu dipindahkeun atau teu aya isarah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabalikna lamun urang ayeuna tajrid ulah hayang kasab. Tajrid urang dipernahkeun ku Allah, cirina dipernahkeun dina tajrid yassarolakal kifayah. Gampang keur anjeun kecukupan sehari-hari. Henteu hese dahar, teu kalaparan sekeluarga padahal mah teu boga usaha naon-naon. Teu dagang, teu tani, teu kulit, teu nanaon. Ka imah ka masjid we nya. Teu usaha naon-naon tapi dikeresakeun ku Gusti Allah taala teh ti mana we jalanna lancar. Teu kalaparan, budak kabiayaan sautak-sautak sederhana mah kitu nya. Kaduana jalan nafsa kebut pa'innatan inda adami husuliha. Jeung di sihate urang sekeluarga nalika aya kekurangan bisa sabar sarerea. Terus kadituna ada mutomi lima pedinas henteu toma kana anu aya di tangan batur. Eta tomatenya penyakit dina ibadah urang. Tamak teh sarua jeung ujub, sarua jeung ria dina ngahapusna ngagangguna kana ibadah urang. Ai toma derajat jalma anu toma hakikatna eta geus jadi abid, jadi jalma bulian.
jadi anu murah sederajat jeung satu hewan abdi teh nya dina pada dijual beureikeun jalma ayeuna nu tukang toma boro-boro kasasa kanu sejen sanajan ka anakna tetep we toma ayeuna ngarep-ngarep we nya pangirim anak ke serada beurang teh dikirim ai teh kana sarapan pagi teh pas isuk-isuk nini-nini jeung aki-aki imahna dihilir ari amak aya di incuna di girang imahna sarua sisi susukan sisi walungan leutik isuk-isuk rek ngisikan pas geus nyuk beas aki-aki norojol nini sia ulah ngisikan kunaon kitu aki tuh tempo aya bulu entong palin moal salah incu ge ngirim entong ka urang kitu terus ngisikan teh nungguan beuki borang padahal entong dilewok ngaganggarangan eta buluna teh itu jelema tomanya jelema anu toma luar biasa bahayana ngagangguna kana ibadah toma eta jadi pantangan dina suluk ibadah ka Allah Ta'ala urang teh aya perjalanan anu kudu dilakukeun disebut riyadoh jeung mujahadah ai riyadoh teh ngabelajar nafsu kuloba wiridan kuloba salat kuloba maca Quran gitu nya wirid riyadoh teh di jerona sabaraha riyadoh teh bari urang wirid teh ju urang kudu ngurangan dahar nepi ka lapar batur mah nya puasa loba puasa hiji eta ngosongan patuangan di mana geus ju lapar tentu sahru bisa nyaring peuting beda jeung dahar memeh isana gede pisan geus arek sare kitu nya bisa teu inget keneh wae hantem di wae kitu nya hudangna teh sungguh kaberangan eta mah tapi lama nuju lapar sejam inget deui sejam inget deui nya gorejagan lamun perutna henteu pinuh teuing mata ju sahru jadi nyaring peuting geus sahru sumtu ulah loba teuing omong anu teu bermanfaat pikeun ibadah ka Allah eta perjalanan urang hayang usul ka Allah ulah loba teuing neangan non kitu obrolan-obrolan kongres ngobrol ngawangkong teu beres-beres aya tiluan aya opatan eta tara eureun ngobrolnya lamun keur nemuan ngajuru ieu ngobrol can anggeus ieu teh geus disambut ku si ieu eta nepi ka subuh teu beak dongengnya teu beak dongeng ngobrol teu pararuguh ka kaler kaki dulu wae nya jadi teu anggeus ngobrol teh malah aya nya aya jalema anu teu paham mah isuk-isuk yang geus beres sarapan pagawean salase kemana aja neangan batu ngobrol saloyong kan itu babat bener neangan ngahaja neangan batu ngobrolnya ya sampai kita ulah sampai kita orang ulah neangan batur ngobrol teu paralugu malah lamun datang batur ngobrol ka urang berusaha urang nancepkeun pikiran ngobrolkeun dunya langsungkeun eling ka Allah ngobrolkeun urusan PT langsung ka Allah Ta'ala ngobrolkeun hidung berkensing langsung ayeuna dijadikeun jembatan wusul ka Allah Ta'ala mun teu bisa kaganggu wae kudu ngobrol teh datang ka imah ngobrolkeun obrolan-obrolan anu kira-kira ngaganggu kana pikiran urang punten ieu teh domba can pangaritkeun gitu nya padahal isu keneh teh nya kayak ngartieun manehna ge ngartieun berarti aing teh kurang disenangi datang ka dieu teh beunang kitu manehna isugana malah tanggai ya punten ieu tadi teh eta sanjo pareumi gitu punten nya punten dekan tulis kenap gitu leos orang ka mana tinggalkeun aja jelema ngobrol teh pada dukumanya ka barat katieu pidun jageun langin jadi duit henteu eling henteu rugi namanya tinggalkeun sumtu geus sumtu urang diajar ngaasingkeun diri batur mah ujlah teh ka gunung batur mah ujlah teh ka tengah lautan batur mah ujlah teh ka guha kitu nya guruna Pak Opet katanya pangarasa ama Haji Lailatul Qadar 40 hari 7 bulan sekali ka gunung teh nya di antara Purwakarta jeung Cianjur baheula mah ta leuweung Gampung Simanggonggung teh nya di dinya 7 bulan teu balik-balik ai ka mane aya tos di lembur tos di lembur deui eta baheula cenah nya ninggalkeun keluarga anak rumeujeuna kumilu dulang meujeuna loba jajan eta teu dititipkeun cenah ka tetangga atau ka santri
tuh dititip ka Allah ge poho cenah poho teh kunci dititipkeun cenah ka Allah ge lamun 2-3 poe cek urang teh nya eta mah 20 poe 4 bulan nepi ka 7 bulan teu inget dititipkeun ka Allah ge cenah kudu cenah inget-inget geus lila kitu geus aya di lemur deui eta baheula cenah keluarga teh dititipkeun cenah ka tetangga mesti mending ka Allah ge poho ka Allah ge cenah teh dititipkeun kitu nya batu ujlahnya urang mah kilang barak kitu ujlah teh diajar wirid diajar munajat ka Allah ritual individu munajat ka Allah rek di masjid arek di imah mun di imah boga tempat khusus paranti ibadah anu teu kajamah ku budak nu teu kalalar ku budak ulah tempat salat teh pake budak main kaleci ya atuh meureun kalalotor kitu nya khusus tempat salat kitu nya ditutup pintuna ulah asup barudak anu aya najis kan budak manya gijig-gijig ditaneuh teu make sendal segala rupa cicing didinya urang mun bisa mah mun ayeuna urang imkan berangkat ka ieu tempat anu dianggap sunyi sepi didinya urang teh nya tadi didinya urang lepaskeun segala pikiran urusan dunia ngungkulkeun sekuat tenaga urang ngungkulkeun eling ka Gusti Allah taala kedina kitab sejenna dicaroskeun seperti dina kitab Latul Minan carana gummin aya naik ka pi baitin mudlim nalika urang aya narek munajat ka Gusti Allah taala amun penting ya geus urang wudu geus urang lamun perlu urang masih wudu masih kan bararutan keneh di angir mandi supaya segar geus beres urang ayeuna mandi geus beres bebersih langsung salat sapentingna geus salat tahajud geus salat witir pamana salat hajat jeung salat sajabana langsung urang madep kiblat munajat ka Allah taala gomin ayeuna ka pereumkeun dua panon anjeun pebet kemudian pareman lampu masih keneh kana aya keneh ya bayangan-bayangan pereumkeun panonna der dirinya urang naon rek dibaca anu kira-kira cepat atau kira-kira deket ka Allah taala rek la ilaha illallah rek subhanallah rek maca kulhu rek baca yasin nu penting naon ye baca anu kira-kira segera hate bisa madep ka Allah itu diajar ujlah ngaranna halus pisan lamun bari itikaf di masjid ari di imah mah ihtilaf malah teh disebutkan lamun urang ayeuna munajat di imah di kamar urang di imah ya sanajan tempat khusus eta cenah teu kaasupkeun itikaf aya nyebatkeun kitu tapi nyebatkeun deui pokona asal tempat salat khusus we di mana di masjid teh tempat sujud bisa eta direkan iktikaf aya khusus pisan banyak itikaf di masjid jadi munajat urang di masjid samemeh pausad ke masjid samemeh marobot ke masjid urang geus aya di masjid samemeh aya gangguan batur tentang ke masjid urang geus meunang waktu aya setengah jam aya sejam urang munajat khusus ka Gusti Allah taala datang batur nya upama teh mah rada tuluh geus karingkukeun datang batur mah lantaran di mana datang batur komo datang batur tuluy babacana tarik engke urang kaganggu gitu kumaha we ngeunah-ngeunahna urang kitu nya munajat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala eta dina rangka urang leumpang hati di Gusti Allah taala ju sahru sumtu ujlah eta obatna lamun cara urang datang ka dokter mah diberi obat resepna teh eta hiji ju 2 sahru 3 sumtu 4 ujlah lakukan cek dokter teh dilakukeun ku urang tadi makan si obatna teh ngan dokter sok mere eta mere beja pantangan mau penyakit urang muntaber upamana diberi obat ku dokter 3 rupa ieu data dahar memeh dahar anu dimakan memeh dahar ieu matas dahar ieu mah sampai sakali ieu mah sampai 2 kali ya sapanjang urang can cager tong ka dituna ieu tah obat nu ieu we mah beakeun sampai habis cek dokter teh ngan kade lantaran penyakit anjeun mah muntaber hiji ulah waka makan anu hasem kadua ulah waka minum es cek dokter teh gitunya obatna di dahar ngeunteuk kuat pantangna ningali batur makan es hayang ayeuna ningali batur ngarujak buah hayang gitunya akhirna kabengbat ku rujak buah anu ngora kabengbat ku sambal anu lada makan we nya sanajan obat tadi dimakan sesuai aturan dokter kulantaran urang henteu ngalaksanakeun kana pantanganna muntaber tetep ngayer we sanajan kebeak obatna tapi pantanganna teu dilakukeun tetep moal aya perubahan penyakit tetep aya dina di urang muntaber tetep muntaber lantaran pantangan teu dilakukeun maksudna urang ayeuna ngalakukeun ju sahru sumtu jeung ujlah itu perjalanan aulia perjalanan anbiya
mangga ini bulan mulut udah sok jarah ke makam-makam kemana gitu, sok air rombongan jarah geningannya. Begitu orang jarah hati-hatinya, lama orang jarah langsung beli buku riwayat singkat anu dijarahan ku urang. Saya Abdul Muhi Pamijahan pokona, atau saya Sayyid Ibrahimullah Cirebon, atau saya Hasanuddin Banten pokona. Begitu datang kan beli bukuna kumaha riwayat nu matak saya Abdul Muhi jadi wali ya. Baca terus ku urang, oh iya. Sugan we aya ahwal aulia eta bisa dilakukan ku urang. Itu diantaranya tujuan jarah. Nu kaduana urang jarah teh tabarukan ngalap barokah kena karena tempat anu pernah ku wali dipakai ibadah di dinya teh, pernah anu dipakai ibadah ku para aulia ku para ulama di dinya. Sugane urang aya kasengdetan barokahna. Ngeun hati-hati di mana urang jarah rek rombongan arek lobaan dina bus sabaraha pamana urang jarah ka hiji tempat teh urang turun ti kendaraan ka tempat pangjarahan, urang langsung disambut ku dua rombongan penyambut tamu. Jika urang kabesan ngajajar tamu langsung intinya nyambut ke urang di tempat pangjarahan teh. Nusa golongan ieu dulunania setan iblis jurig ifrit genderuwo sajajar tamulah dia. Anu belah dia ruhaniyin para malaikat sajajar deui. Engke teu pahili nu jarah eling, nu jarah ma'rifat, nu jarah wusul, nu jarah dikir ka Allah Ta'ala ruhani anu nyambutna. Lamun anu jarahna teh eling di mobil poya-poya wae jajan malulu teu eling-eling malah salat oge batur mah salat maneh maka warung ngopi anu jarah teh nya engke datang ka pangjarahan langsung dipangku dirawu diselimuti ku setan ku iblis. Sapanya aya di tempat pangjarahan terus diarahkeun kana kamusyrikan, kana kemurtadan, kana kakufuran. Mata ku wahabi tong jarah teh kitu. Bisi musyrik. Ngan aya musyrik jarah mah tahun kalinya musyrik jarah mah lamun musyrik ku dahar unggal teh urang dahar anu nyebeukeun teh sanggup musyrik ngaranna, urang minum anu nyegerkeun teh cai musyrik ngaranna. Ieu mun dicaritakeun teh musyrik mah jarah we nya, jarahna ge 3 tahun sekali. Pomo ari aya Covid mah teu jarah-jarah pisan nya. Urang keur usum Covid mah mah teu jarah. Eta dahar tah jadi musyrik mah eta kendaraan motor direken motor nganterkeun ka tujuan ka pasar atau ka mana musyrik teh kana motor kana mobil eta tara dicaritakeun eta mah nya anu paling bahaya anu paling sering kalaupun ku urang musyrik jarah. Hati-hati kitu tah modelna. Datang ka pangjarahan urang teu eling teu marifat ka Allah langsung dirawuh ku iblis diarahkeun kana kamusyrikan. Teu mustahil lamun urangna lengah, lamun urangna kosong hatena si jurigna teh milu balik ti pamijahan teh ka dieu ka Cikarang. Milu ka dieu ka imah lewat naon? Lewat bibit pare, lewat minyaknya, lewat naon we tantenya. Anu dibuat ti ditu milu manehna ka imah. Balik pangjarahan teh ngaganong juri gitu nya. Jadi kamusyrikan. Mantak hati-hati pisan nalika urang jarah. Nah, lamun urang ngalakukeun kana tugas tadi jus harus untuk ujlah, hati-hati di antarana pantrangan teh hiji ulah kabita ku perkara nu batur. Ulah kabita ku kaboga batur. Sungkuring aya eta nya kasepuhan Ainul Almat tos aya ngagaduhan tangkal jeruk sisi jalan. Terus saya sawah lalu taklantik di gunung nuju ngaramet didinya nuju munia ka eta sering jaman nu liwat aduh ieu jeruk alus-alus teuing jadinya buahna kulebet-lebeting dituar eta mah dituar sia teh milaraan batur dibat cenah dituar teh jeruk masyaallah teh nya ngan eta khawarikna luar biasanya. Lamun ayeuna usum halodo mama eta melak kangkung tereh hujan masalah kangkung mah 2 minggu ke kaalanya. Lamun ayeuna geus usum halodo di balong geus bareula mama melak sampe set sakurang-kurangna ngeunep bulan deui kacabut-cabut ngeunep bulan deui jadi totonen nya kadina teh geus ningalikeun kana ahwalna we eta aya jeruk di ogo wae ku batur dituar ku anjeunna. Ulah kabita ku nu batur, ulah hayang nu batur kitu nya, ulah menta lamun ayeuna urang ngalakukeun jurus harus untuk ujal tadi tapi untuk NKW batal wiridanana, ganyar wiridana, khasiat wiridanana lemah. Terus kan itu nanon di nur ada hese pisan haji alam ge hese dia mah ya ngajuk teu meunang ngajuk
boga hutang teh sok rada pusing. Komo anu nagihna sering pisan. Bari mau bedogong nagihna. Saya geus teu ngeunah we. Teu tentrem salat oge nya. Rek wiridan teu tentrem. Sieun datang ka imah nyiksa pamajikan. Ayeuna arek ka ditu rek ka dieu, rek liwat ka dinya sieun aya jelema eta. Teu ngeunaheun mantap, teu meunang kabita kudu batur, teu meunang menta, teu meunang ngajuk. Lain mangajuk ran hese. Jigana bangsa, jigana kicep-kicep boga hutang bae we. Jigana mah ye. Mah teu beda-beda teuing da. Leutik jeung gede mah kumaha nya. Jalma leutik-leutik hutangna. Jalma gede mah sekedar gede hutangna. Eta. Jalma gede mah nya hutangna teh kan triliun. Urang mah boga hutang 5 juta teh set ripuh teh. Ripuh boga hutang jalma leutik teh urang mah nya. Tak di dunia mah jalma gede rata-rata gede hutangna, jalma leutik kemogana gitu. Patrangannya hati-hati. Sok sing getol urang ju salu sumjang ujna hati-hati eta. Teh jelema anu cirina kersakeun ku Gusti Allah taala hirupna dipernahkeun dina tajrid atau hirupna dipernahkeun kalau tadina kasab aya tanda-tandana atawana aya adab-adabanana. Di mana orang dikersakeun ku Gusti Allah taala dina kasab upamana hiji urang muwalatul abror dina nalika urang nguruskeun pakasaban sing wawu sing akrab jeung jalema tukang ibadah. Ulah ayeuna urang boga usaha mung jeung tukang ibadah teh biasana ustad masuk nyaritakeun zakat wae cenah sore nya rek ngaji wah masuk aya koropak wae ngaji cenah sing deukeut sing daek deukeut jeung jalma tukang ibadah. Naon sababna? Urang hari-hari bergelut jeung dunya jeung makruh jeung subhat kadang-kadang jeung haram. Di mana urang gaul terus mendekat jeung jalma tukang ibadah tina ucapanana tina kalakuanana engke bisa ngurangan kana dosa urang. Sing getol ulah ngajauhan ka eta, ulah ngajauhan ka masjid, ulah ngajauhan ka ustad. Setting ustad macan sok ngajuk wae. Ulah sing mualatul abror hijinya. Kaduana adab-adabana mujanabatul pujar, hati-hati di mana aya tempat-tempat keharaman, tempat-tempat kalacutan ulah wani dukat deket. Komo anu bangsa kitu mah saum eurih teh geuning di jona teh remang-remang nya. Komo kitu mah pujar pisan ulah kena boga duit seutak seutik ladang ngejual kacang kamari ka pamajikan disuruhkeun saware garek ulin gitu nya. Teu meunang urang dukat deket ka tempat pujar. Engke perjalanan urang apasnya perjalanan gagal. Nu katiluna iqam salat fil jamaah wayahna ketika orang dikersakeun ku Allah taala dina asbab perhatikeun perketkeun ku urang salat berjamaah. Tentu berjamaah jeung awal waktunya biasana. Salat berjamaah awal waktu eta tahan ku urang. Artina dina waktu-waktu salat lamun lohor jam 11 teh gara istirahat. Piraku teu wareg urang digawe berangkatna ulah beurang teuing atuh. Dan jam 11 urang merek balik, rek bebersih, memeh waktu maca heula Quran yang sajabana. Lamun urang ngatur waktu mah mahi da teh capek atuh. Ti jam 7, 8, 9, 10, 11, 4 jam. Lamun terus bener-bener urang digawe geus capek sakitu teh. Eureunna urang bebersih kan hampang deh waktu itunya diistirahatkan sejam tas lohor maju deui lamun asarna jam 3:30 jam 3 geus balik dikitu urang di jalma anu kersakeun kalau taala ditempatkeun dina kasab wayahna perhatikeun adab-adabanana supaya kasab urang barokah supaya kasab urang jadi bermanfaat iqam salat bil jamaah wayahna sing getol salat berjamaah. Nu kaopatna muasatul fuqara wal masakin lamun urang jadi tukang kasab meureun aya seutak saeutik kelebihan tina kasab urang wayahna sing nyaah ka fakir sing kanyah ka miskin sing kanyah ka jalma-jalma doa anu teu marampu ulah-ulah boga keuntungan teh caketem ku sorangan we batur ayeuna katinggalina ripu teh rasain lo mata enggak gua bilang juga apa sing getol gawe sia kieu gue sih padahal nini tadinya tadi kan koin naon ini sing ya perhatian tingali khususnya jalan sok ibadah nini sok ibadah
aki-aki nu sok ibadah heulakeun gitu nya urang bere eta tah urang hasil kelebihan tina usaha urang moal satu pur masakin tugas di Rasulullah urang kudunya kepukul yang masakin Rasul mah jadi hari-harinya Rasul gemar ulin jeung jelema miskin Rasulullah senang pisan lamun bergaul teh jeung jelema miskin jeung janda-janda tua Rasul mandinya bergaul teh Rasul malah tepati resep bergaul jeung jelema anu baleunghar bari sok ayeuna mopohokeun kana ibadah Rasul benci kan kitu nya Rasul tara resepeun Rasul tara gaul jeung jalmi-jalmi anu beunghar tapina teu perhatian kana agama kitu nya ta adab-adaban pikeun jalma anu dikersakeun dina tajrid ku Gusti Allah Subhanahu wa taala di hanca urang anu ieu lamun urang aya dikersakeun ku Allah kasab terus berjalan dan hati-hati ulah ninggalkeun kana ibadah lamun ayeuna kasab urang ninggalkeun ibadah kasab urang moal barokah lamun urang terbatin tajrid teruskeun urang ngan kade ulah toma nya hati-hati ulah sampai urang toma lamun ayeuna tajrid toma pindah geus macu lain mah kuli dilah tajrid teu beres tajrid aing toma melulu gitu nya pindah we urang kana usaha dari cirina dinya teh lain dipernahkeun ku Allah taala ciri urang milu kana kasar hancan salajengna insyaallah pada sadaya sawabikul himam la taraswaro akna hubunganana takdir kodok kodar jeung urusan angkehan atawana harapan jeung hayalan urang kumaha hubunganana cita-cita urang jeung takdir kumaha hubunganana takdir jeung kodok jeung kodar kumaha hubunganana kodok kodar jeung masalah kehidupan orang sehari-hari kin jawabanana di sawabikul himam la tahruku asmarul akdar itulah bersadaya hanca urang dina ieu tos rada peuting teuing jam 8 nya ada kaciri bapak-bapak lamun sila geus ugang egeng wae eta teh geus leuwih ti sajam ngaji mah kitu lamun anu sila geus sila tutupnya geus ada tuurna sampai dikaluhurkeun dan aya nu rajin banyak lamun dina riungan ngarek dibagi keresek rada remeng-remeng peuting ngabagi keresek nanti tuurna dikaluhurkeun di kopeahan kan kabere dua keresek kaciri bapak-bapak atau ibu-ibu ge sarua ibu-ibu mah nyanghunyar beda jeung bapak-bapak teh tanaman teh kana nyanghunyar teh nya ibu-ibu malah mencangkel dengan sejam ngaji teh leuwih sejam ngaji langsung ibu menyanghunyar babatak gitu ya nah ibu-ibu teh mah bapak-bapak mah gitu ugang egeng geus dikaluhurkeun sila teh gitu itu cirina geus sejam di mana geus terlalu lama gitu jadi pabulit gitu nya teh sing bisa menang kesimpulan gitu orang tina pengajian lamun urang dikeresakeun tajrid tetap tajrid lamun urang rasakeun kasab urang tetap pina kasab asal duanana beunang ridona Allah Subhanahu wa taala. Saeun kapihatur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.